Ya. Hang. Bulan. Coba hirup teh sesuaikeun. Sesuaikeun kumaha? Hirup sesuaikeun. Sesuaikeun hirup ieu nya. Nya, nya. Duit sakieu, balanjana sakieu, kaayaan kieu, sikapna kieu. Kitu. Kitu sesuaikeun. Sesuai Pak abi mah. Sia teu sesuai hirup teh. Cek saha teu sesuai sok wanianan teh. Ka dieu sia. Nah, kunaon? Bupati. Bupati. Penghasilan sakieu, sikapna kieu. Nya. Sekda penghasilan sakieu, sikapna sakieu. Nya. Kepala dinas penghasilan sakieu, sikapna kieu. Terus? Komandan marinir kekuatanna kieu, gerakanna kieu. Sesuai jeung pangkat jeung jenderal. Nya. Sia. Maksudna kumaha? Teu sesuai sia mah. Teu sesuaina naon? Beungeut rujad model kieu. Heeh. Sirah botak. Terus? Irung penghe. Dempiak. Heeh. Huntu paburantak. Nya. Ceuli rebing. Nya. Pipi kemu. Bener. Suku zebra. Heeh. Kanyut laer. Wanian, Pak. Pak. Cing atuh sesuaikeun. Maksudna sesuaikeun kunaon? Sesuaikeun jeung laku lampah. Emang laku lampah si Ohang ari sia kunaon gawe teh ka awewe wae. Nya mending ka awewe daripada ka lalaki. Kumaha sih? Kumaha?